Halo Mas Bro. Ibu RT pembukaan kita diikuti mulai ku awasan basmalah.
Bismillahirrahmanirrahim. Dilanjut kan acara anu kedua nyata sambutan di Bapak Kasepuhan Mangga Waktosna di Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Para sepuh, para bapak, ibu hadisadaya, langkung dipayun mangga urang sami-sami syukuran ka Allah Subhanahu wa taala. Jalaran sareng rahmat ugi kagungan teman-teman alhamdulillah urang dileuwih ieu para gusti kersakeun tiasa kempal ngayung dina raraga halal bihalal anu diselenggarakeun ku warga RT 3. Kalayan pamugina sukmina ka dieu urang sami-sami dina kaayaan sehat walafiat. Salawat kali salam pamugi salalamina dikocorkeun ka junjungan urang Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka para kulawargina sahabatna sareng ka para pengikutna dugi ka akhir zaman. Amin ya rabbal alamin. Para sepuh, para bapak, ibu sadaya anu kusim kuring dihormat. Hapunten sim kuring sakumaha dugikeun tadi ku pangjayak acara. Sim kuring di dieu minangka pangdan kumaha sesepuh eta tilu pangdan kitu. Mana kitu hapunten bilih cariosan sim kuring kirang sapagodos sareng emutan para bapak ibu wargi sadaya. Bapak ibu nu kusim kuring dihormat. Sim kuring ngaturkeun nuhun ka bapak miwa ibu sadaya anu parantos tiasa sumping nyempatkeun waktos kanggo ngiring acara halal bihalal atanapi silaturahmi nu diselenggarakeun ku warga RT 3. Kualatan kitu mangga urang mangpaatkeun acara silaturahmi ieu ku saling maaf memaafkan silih hapunten margi memaafkan itu anu paling mulia. Anu salajengna manawi sim kuring ngaturkeun nuhun ka para panitia anu tos tiasa nyelenggarakeun ieu kagiatan ti awal dugi ka akhir ti awit harta tanaga emutanana. Manawi kitu pamugi kasayang para bapa bari sadaya ieu ngajantengkeun amal anu sae kalayan pamugi dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Anu salajengna manawi teu hilap sim kuring oge ngaturkeun nuhun ka para donatur anu parantos tiasa ngabantos dina raraga kagiatan ieu acara. Alatan kitu pamugi naon disumbangkeun didugikeun ku bapak-bapak ibu sadaya pamugi kain gentos langkung ageng langkung seueur. Pamugi bapak ibu sadaya khususna urang sadayana pamugi urang selamat sehat panjang yuswa diseungkeur rezeki ditebihkeun balai tur kenging kabahagiaan di dunia rohiaran engke. Amin ya rabbal alamin. Anu terakhir kumerge waktos parantos sadungi pak hapunten bilih bapak ustad teka bagi waktos manawi dina acara ngi ieu bade diisi ku tausiah ku bapak ustad Iksan di Cikadu. Mangga urang sami-sami pirengkeun mugi-mugi aya mangpaatna khususna kanggo kahirupan urang di dunia raung di akhirat engke. Rupina kitu bae sambutan disim kuring kirang langdas sapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Haji selaku kasepuhan RT 3 mangga ningkat kana acara anu katilu siraman rohani ti Al Ustaz Iksan waktu sareng tempat di